Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Haturan mitra kaum dangu, tepang dangu deui sareng Mang Barna. Urang ngadongeng deui mitra. Neraskeun hanca anu katuna. Carios kalayan judul Anak Siluman. Karangan Ki Leksa kalayan diropea deui ku Mang Barna. Mitra kaum dangu, mangah supada sulah seuting yang kolong kana waktos. Urang teraskeun hanca anu katuna waktos dinten kamari. Sok kaparayun sadayana. Upami telepat hanca anu katuna teh dugi ka dieu yeuh Kipati nuju biantara nya. Ayeuna kaula rek ngabagi tugas saha nu sanggup ngayakeun emplod gegeplak jeung nu amis-amis kabeh kudu sadia ti ayeuna saha nu sanggup ngayakeun pare. Kitu ceuk Kipati bari rutret ka para penggawa nu harita hempak merbayaksa. Jung salah saurang penggawa nangtung awakna jangkung gede, kumisna baplang sangadulang, leungeuna buluan panona hurung sihungna rangeteng, awakna sembada wawak beungeutna bosongot budi amprotan. Eh, kumaha nika jambu saga? Hatinanya ka panggawa anu nangdung ngaranna teh jambu saga. Kalua ae, kalua anu sanggup ngayakeun bare mah. Keun rahayat kaula anu baris ngakutanana. Ngumpul kenana neanganana Gusti Mahdrang ngahunyud weh. Naon anu ngahunyud deh jambu saga? Sumun pare nun. Hehehe kade bisi numpuk-numpuk suluh. Ceuk Kipati bari nyerenge. Jambu saga seuri gek diukdeui. Saha anu sanggup ngayakeun sasatoan? Kayaning hayam entog sapi. Muning jeung mee cung nu sanggup. Ceuk Kipati bari rutret ka para penggawa. Jurung gunung hiji penggawa jangkung leutik katelahna Siluman Tetelo nu boga balad tujuh masing-masing baroga kaahlian dina newakan sato. Nu ahli newak hayam, ahli newak kuda, newak sapi, muning jeung sajabana. Sanggup andika Tetelo? Kula nun Kanjeng Pati. Upami percanten mah keun kaula lah rek ngumpulkeun sabangsaning sasatoan. Kaula wawuh jeung nu ngasuhna, kaula wawuh jeung nu bogana. Pokona mah terang kumpul weh. Kitu tema Siluman Tetelo. Syukur pisan. Taina saha anu sanggup ngayakeun suluh? Cingan. Kaula tema Siluman Barud nu gagah jeung gede wawanen. Pangawakan wawak jangkung gede sanggup nyuhun gunung Lir Hanoman. Kaula percaya kasih laing mah Barud. Kumpulkeun suluh sing loba sakalian jeung bangsa kalapa koneng raja sereh salam jeung sarupaning sasamaraan.
kabeh salangkepna. Cek Patih bari papata nilep-nilepkeun ramona. Mangga tanggal waler. Ayeuna kaula butuh ku karesmenan. Butuh ku rombongan kasenian. Saha anu sanggup ngayakeun? Patih rarat-rarat deui. Kaula sanggup. Temal hiji penggawa nu awakna penek, syukur layung. Pek ayakeun ku maneh. Cara nama ku maha bae pokona dina waktuna kudu aya. Mangga tanggal waler. Temal si layung. Kipati terus-terusan ngabagi tugas, ngatur-ngatur pikeun pibahaneun hajat. Kabagian nginyuman parabot, kabagian neangan tukang nyawer, tukang hias, tukang mencitan hayam, jeung sajabana. Pokona masa puratina diparatkeun harita. Sanggeus rengse rapat, Patih kalamangsa, nutupkeun biantarana, maheutkeun sakabeh tugas supaya bener-bener dilaksanakeun. Eh, para penggawa sakabeh, dengekeun ku Andika. Kanjeng Raja palay sugema dina hajatna deh. Sabab sasat mupugeun tai kanyut. Hayang hajat ronggah. Malah lamun teu aya halangan mah pasti naon kitu pestana deh. Rek tujuh poe tujuh peuting. Tagulantaran kitu tangtu loba semah ondangan loba anu kudu disuguhan numatak sagala rupa anu diperlukeun kudu cukup ulah aya kakurangan pare sing loba ayam sing loba kitu deui sapi jeung muning pikeun ngayakeun pek di ayeuna supaya ulah kabereg kumpulkeun di kudang. Muncan ayah kudang nanyiun heula. Sasatoan kumpulkeun di tegal, di pasir, atawa di mana wae anu aman. Tak kitu, pek laksanakeun ku sararea. Atu dijawab ku sararea mangga cenah saurang manu. Geur surak bunga marunang pancen ti raja teh. Lantaran geus lila henteu laliar. Geus lila eueuh hiburan. Bubar weh riwangan teh. Patih mulang ka imahna. Para penggawa mimiti burber rek nepungan wadia baladna. Ngumpulkeun rahayatna anu rek dititah digawena. Kacaturkeun Ki Jambu Saga. Manehna kebat lumampah make jalan awang-awang. Tumpak angin. Ngagerung handaruan. Seah lir hujan silantang. Jog anjog ka nagara na nagara nu geus taluk ka raja Wisanggaru. Ki Jambu Saga kebat asup ka karaton. Kasampak teh penggawana keur kumpul ngariung. Kabeh rempak sembah kabagiakeun rajana. Ki Jambu Saga nangtung panona rarat-reret ka para penggawana anu rata-rata gagah sakti baroga elmu kasilumanan anu beunang diandalkeun. Eh wadya balad sakabeh dengekeun ku ceuli sia. Kanjeng Raja Wisanggaru rek mulung mandu. Bakal ngayakeun kawinan ngarendengkeun Raden Anom Buraksama. Urang sararea di pancenan ngumpulkeun pare keur suguh kudu di jalan geunti ayeuna. Sabab pangabutuhkeunana loba. Takulandaran kitu. Geura sebarkeun tentara hama pare di ayeuna. Beurit kungkang hileud jeung sajabana. Sina digarawe
sinang akutan pare ka nagara, kumpulkan di leit, sawareh setorkan ka nagara, sawareh deker hakanun urang. Prak laksanakan di ayuna, ulah aya anu baha, ulah aya anu lalawara dina digawe, mun aya naon-naon gewat laporan. Kitu cek Jambu Saga ka anak buahna. Barabreng atuh sarerea teh nyemah bari waksa ka rajana yen rek ngajalankeun tugas sakumaha mistina. Geus kitu breng arinit anu ngaler anu ngidul anu ngulon jeung ngetan. Baburencai ngajuk juga tujuan masing-masing. Siluman hama nungasuh belit, nungasuh kungkang, nungasuh manuk jeung sajabana, kabeh digawe ngerahkeun wadia baladna, pikeun ngumpulkeun pare, sewakeuneun ka nagara Gili Wesi. Mitra kaum dangu, kocapkeun siluman tetelo, sabada meunang pancen pikeun ngumpulkeun hayam jeung sabangsaning sasatoan, terus ngumpulkeun baladna anu tujuh tea, burudul kabeh nyampeurkeun ngariung ngadarangong ka siluman tetelo. Pangawakan rupa-rupa nu penek nu busekal uluna gede, nu jangkung kurus sungutna berbrewes, sihungna rangeteng, nu hideung bedegul uluna tandukan jeung rea-rea deui sarta kabeh eueuh anu matut estu pikasieuneun wungkul. Wadia balaja kabeh marane meunang pancen kabeh kudu ngumpulkeun satosing loba pikeun pibakalan hajat di nagara. Kanjeng Raja bisa ngaru rek mulung mantu. Bragora miang di ayuna mun menang kumpulkan di Tegal. Muning di sapasir. Sapi sapasir. Meh jeng doma sapasir. Kaula rek neangan hayam. Saba pengah bisa kaula ngerid sabang saning hayam. Kitu cek siluman tetelo. Marentah kabaladna nugis kumpul. Gara tu surak bari emprak aratohun aker menang parentah gitu teh. Bering arinit lusles arinit katujuanana sewang-sewangan. Siluman tetelo ngadatangan siluman anu ngasuh hayam. Datang ka imah nabus kajero. Gek diuk silatutug pangasuh hayam nanya. Deka mana tetelo? Nah si alos-alos kadia tara-tara tisasari. Kakang kaula di papancenan kuduna ewakan hayam, ngumpulkan tiungga lemur, ngadatangkan tiungga desa. Tayuna kaula minta idin tek nyokotan hayam tiungga paranye. Topwae, tapi ulah kokomuan deing, oi. Bisi carem, newak hiji. Ti saparanye ulah lobat deing, jik ini tayuna kene. Cek nungasu hayam dari anaker, tengoretkin damaneh nage terumasa mi bana hayam ukur kapa pancenan nalingakin unggul. Syukur kakang, syukur kaula rek ini tayana pisan. Jik cek kaula oge. Itu cek tetelo bari terus rangdung leos weh ini. Kocapkeun ayana siluman tetelo, celina kurang renge, rada torek celina teh. Saliwang, bari lempang teh ngapalkin papatah tinu ngasuh hayam, anu tadina dititane wakiji ti sakandang, kadengen aku siluman tetelo mah, sesakin hiji tina sakandang jena. Saliwang teh ya. Dasar si kakang mengerti pisan satia jeng satu hukan jadi ratu. Hayam gitu sirik na dibikin kabeh bakatku hayang nyugemakin ka raja. Kun syarik dicokot kabeh.
sesakeun hiji tina saparanje da kitu cek si Kakang oge. Siluman tetelo kebat ka nagara manusia, ka pilemuran rek nyokotan hayam. Bus ka hiji lemuret ka kencaret ka katu neangan kanang hayam, gog cingogo nempo ka kolong imah, hayam ngajajar, cimunuk ngajarentul di paranye bari hees. Lakadalah tak gening loba hayam teh. Hiji, dua, tilu, genep. Wah loba, loba ning. Dicokot. Nugaledena siah. Kenyesakin manukuru weh hiji. Cek siluman tetelo. Ngiskitu niupkin pengawasan. Angin letik ngahiliwir nebakan hayam anukir hares. Tului init dei lelempangan. Bari neangan kandang hayam. Red ka kenca, red ka katuhu terus tangah. Kana tangkal. Opo sisi balong. Dinadahan loba anut. Cimunuk ngejentul taya lian iwati hayam. Anu bah salia. Bah salia mah tebogaen paranye. Hayam na tesok hares dinata tangkalan. Siluman tetelo kanyahuan tapi tedaikin nyokot. Ih, jika hayam. Tapi lain-lain hayam nuhesin natangka kaimah. Manuk nukitu manajan gedege kuraja mual ditarima. Sabab manuk mah teasup ka rawah mulud. Mualah, mual diala, mual, mual. Cek siluman tetelo. Manehna tedaikin nyokot. Terus lempang deigo ka kanang hayam bibir imah. Kanangna diumpak-umpak aya tilu umpak kabehna teh. Unggal kamar aya eusian aya nu jago. Nu anakan jeung anu keur meujehna jajangkal. Tah ieu nu hade mah yeuh lalintuh jigana yeuh. Siluman tetelo niupkeun pangawasana. Hiliwir aya angin leutik nebak ka jero kanang hayam. Leos deui siluman tetelo teh ini. Kitu jeung kitu pagaweanana teh. Sanggeus parat salembur terus ngapung deui ka jomantara tumpak angin bari ngahariring laguna durang duraring sakapangi. Hiuk angin ngagerung handaruan. Tatangkalan seah katebak dahan garing marurag. Kalakai mah geus tekur dicatur. Siluman tetelo larak lirik bleh nempo lemur sejen. Rumang ku cahya lampu. Kadenge keneh nu patinggeur ngomong. Malah aya nu ngahariring ngeyong-ngeyong anakna di pepene sinasare. Tah aya deui lemur tangtu di dieu loba hayamna yeuh. Cek siluman tetelo terus nyirorot. Cilak nincak lemah. Gegag lempang muru ka hiji imah noong ka kolong. Aparanye hayam. Kasampak loba deui bae. Ajajar aya welasna. Siluman tetelo kawas tadi. Niupkeun pangawasana niatna ukur nyesakeun hiji. Da kitu kadengena ku tetelo teh. Geus niupkeun pangawasa lempang deui. Mangih deui kitu deui. Akhirna parat salemur kalayang hiber deui tumpak angin neangan lemur sejena. Kitu jeung kitu we pagawean siluman tetelo deh ngider ka unggal desa ngulincar ka unggal lemur ngumpulkeun hayam bawaeun ka alam siluman keur bekel hajat kawinan. Saeunggeus na rengse pagaweanana. Peting eta terus balik pikeun datang deui peting isukna. Jeung peting-peting satuluyna. Siluman tetelo moal waka eureun ngulincer. Lamun candra hajat kawinan di nagara Giliosi. Cag tunahla lalampahan siluman
tetelo. Kacaturkeun di lemur garunggang. Hari tate keur usum panen. Kadang warga lemur garunggang gumiran haker. Sabab rata-rata panena untung. Siki pare balineur semua herang ngarisi. Geusan barirat meh rata-rata aruntung harita teh. Bah Wiranta kacida bungaheunana lantaran taun eta panen untung. Samemeh diakut ka leuwit Bah Wiranta syukuran heula. Ngahaja mencit hayam numpeng nyeun kupat leupeut tangtang angin. Dumpi bubur bodas bubur beureum jeung sajabana. Brak ngariung di saung, numantuan dibuat sinamilu kumpul. Ilyas jeung si Kojot teu tinggaleun. Malah inung si Kojot ge aya harita teh. Da tas mantuan dibuat. Dua gana namana Ilyas. Cek Bah Wiranta bari alak ilik. Eh, itu Bah, di luar keneh, can di Pares, cek Ilyas. Ih, Pares heula atuh, liangan sekalian, urang ijabkeun. Kenuk Akang Yang, cek si Kojot miheulaan. Kojenggang kaluarin saungkop karena duwegan anu karek meunang ngala. Serepet ngalugas bedog keplas-keplas. Mares duwegan dialus-alus dirapihkeun make soko sakalian supaya namleg merna. Sanggeus rengse sor disodorkeun ka Bah Wiranta terus ditunda gigireun parupuyan gek sararea dariuk ngaberes saberes-beresna di tempat anu heureut lantaran heurin ku pare. Ku dinggul wadah hucak jeung alat-alat sejena. Uninga hucak, mitra. Wadah hucak. Rupanya. Cok, urang mimitian. Kadieukeun menyana, Yas. Cek Bah Wiranta. Ilyas ngagugu menyan disodorkeun ka bapana. Terus dijampean sok kana ruhak nu aya dina parupuyan perepet menyan ka beuleum pareudug haseupna mulek. Barabat Bah Wiranta ijab kabul. Tujuanana tayarian syukuran kanu kawasa. Muji syukur rehna panen taun eta muceki untung. Sararea nyaksian kalayan husu. Meneko bari tungkul. Bah Wiranta lila naker babaktina teh bubuhan geus biasa. Da unggal aya niat ge tara ngeneralkeun batur Bah Wiranta mah sabab bisa ku sorangan jeung loba pangabisana. Da ku batur salemur dipikolot. Sok dianalkeun ngadoa. Boh dinu hajat. Boh dinu aya kararepet. Malah sok rajin numal sagala rupa. Rengse ijab kabul. Bah Wiranta ngadoa mani lekoh. Nungariung nyebut amin mani reang. Geus rengse brak dalaha recok. Nyarokotan masing-masing. Aya anu ngadongkang kupat, aya anu nyewol galeno, aya oge anu nyokot bubur beureum. Si Kojot mah pangheulana teh ngadongkang duwegan. Terus metik jarami diserot bangun anu nikmat. Bagian Kang lah, ulah beakeun atuh. Wah, nyemoal atuh jang lah. Pira ku kudu beak. Dewegan sakil, wadagna yuk, mua beak ku sorangan atuh. Emang si Kojot, bari terus eureun nyerot dewegan anak, kop kana cuhcur.
Camuil, camuil, lek diteuneuy. Bah Wiranta atau hinpisan nenyonu recok barang dahar teh. Sugema asa ditarimakeun. Bah Wiranta diuk ngabaheuhay nyarane kana tumpukan pare. Panona melong kanukeur recok barang dahar. Barang keur jongjon kitu. Kurutak aya budak lalaki datang ngajingjing ayam jago sadua-dua geus parae. Bah Wiranta heraneun lantaran asa wawuh ka hayam nu dibawa. Jung cengkat terus kaluar ti saung. Mapag budak teh. Kunaon hayam teh Jang? Bari neuteup kana hayam. Luka bah, ieu hayam duarana ngajelengut di sisi balong. Teras ku abdi teh dibantun ka dieu. Tapi di jalan teu kanyahan pae. Cek eta budak bari sok nuna hayam nyawe geus teu daya teu upaya. Pae teu usik-usik. Ilyas ngoreja terus muruk kana hayam. Si Kojot ge nyamperkeun. Aloh. Si Jeluk Yang. Si Kojot ngahaneuleun. Kunaon nya? Henteu ngahakan engrin mah kitu. Cek Bah Wiranta. Duka bah. Danu sanes ge seueur anu kieu. Kagungan Haji Asik saopat-opat paeh deui. Mani Asik pisan saopat-opat. Cek budak nu mamawa hayam teh. Sarerea ngahuleng. Bah Wiranta katara bangun hanyelu. Lantaran hayam nu paeh teh anu alus sorana. Oh, purah ngageuingkeun mun janari. Hayamna hayam pelung turunan ti Garut. Hayam pelung turunan Garut teh atuh. Moal aya duana. Kabehna mah aya tilu nganu hiji mah sok hees dina tangka jamu. Ari nu dua sok dikerem di kanang. Kamana hiji deui Jang? Ilyas panasaran. Tadi teh nu hiji deui mah maju di kebon, maju ngareh. Cik budak. Kunaonnya bah? Punya wateing cik. Pariksa kadinya bisi ngahakan engrin. Atawa bisi ngahakan bangke berit. Menang mospit. Cik Bah Wiranta. Terus ku Ilyas tadi pariksa. Tapi eueuh tanda-tanda ku racun. Sabab hayam teh awakna leuleus. Amatukna biasa matana teu geuneuk teu naon-naon. Leuh lebar Yang. Hoglintuh tah. Lamun digoreng meureun pinuh sakancah ya. Beuh nyaan lebar tah. Cik Si Kojot. Kacidahan eulinana. Lain milik urang mana kitu oge Kojot. Geus we urang ka ditu. Ruang ka ditu. Tuh di tengah sawah sekalian. Sugan jadi gemuk. Ilyas teu loba omong. Hatena ngarasa hanyilu. Tapi teu bisa magar kumaha da hayam geus ngababatang jadi banusan. Terus babarengan jeung Si Kojot. Hayam teh diruang di tengah sawah. Tumpeng can kaburu di guar. Dahareun can beak. Ilyas jeung Si Kojot teu geunah cicing. Terus balik heula ka lemur bareng jeung budak anu mawa hayam teh. Maksudna rek mariksa nu sejena. Bisi sarua keuna ku kasakit. Ari Bah Wiranta mah anger we di sawah da. Pare uruseun keur meujeuna ngayang. Di jalana teu dicatur. Urang kocapkeun bae geus tepi. Gok ka pakarangan ka sampak teh aya hayam bikang. Kaprek-aprekan jiga anu sakarat. Ku Ilyas disampeurkeun kak ditewak ku lahek leuleus. Matana peureum tuluy teu usik deui paeh saharita. Hayam saha ieu Yang? Gimana urang? Cik Si Kojot. Lain. Nu bihati jiga nama ieu.
cek Ilyas, terus hayam teh dituna. Sabat gitu, ditongo aya anu wangreng wong ngomong. Ilyas jeung si Kojo terewasin terus lalumpat nyamperkeun ka sampak teh loba batur ngariung. Diburuan bayatak bangke hayam aya tujuhna. Ngayang teu aya anu ngarampa ukur di pelong we. Marah. Kunaon ieu teh mang? Nuhun tak teu kanyahoan sababna ujar. Ujug-ujug ting kalapak ieu terus paraeh yeuh. Nu jago onaman kung si abrug-abrugan heula. Da eta mah nu bikang ngajelengut terus manyun. Teu usik deui. Nekeuring oge jago sadua-dua. Si pelung kari jenatna deh, mang. Cek Ilyas. Atuh sarerea jempe. Dagis pada nyaho. Horeng di lembur teh keur guyur hayam beak ku tetelo. Harita Ilyas jeung si Kojot lalempangna tempat tempo ka imah batur bari leumpangan teh nyaan teh lain nu maehna bae nu paeh teh dalah nu batur ge gempar malah nu mangmirta mah hayam salawe nya sahiji kabeh gempar teu kapeuncit. Sanggeus sidik yen aya hama, Ilyas balik deui ka imahna. Bareng jeung si Kojot, gek biuk dina golodog huleng ngalamun. Kawas aya nu dipikiran. Ngan jang ah. Sing inget kana kejadian anu tumiba ka para hayam. Pan bisana paraeh teh akibat tina ngalamun eta teh. Ceuk si Kojot bari nyerenge. Manehna mah teu nemongkeun kasedih da. Teu bogaeun hayam. Wah, Kang masuk ka mana wae. Tira ku tina ngalamun matak paeh, cida teuing atuh Kang. Ari Ujang. Nya teu kadeh nge katerangan batur. Tadi rea nu nyarita yen hayam teh memeh paehna teh rata-rata ngajelengut teh cenah ngahuleng alias ngalamun eta teh lamun di manusa mah. Terus koin hayam mah ngajelengut sotekeun ku taun alias ku tetelo. Kuring mah lain ku tetelo tapi keur mikir tah. Nah mikiran naon jang? Aneh puguusum tetelo teh lain kakarayeuna. Geus mineng tapi ayeuna mah asa nyarentak teuing ye. Moanya sakali pae aya ratusna. Pan teu kira-kira eta teh. Biasana ge nuntut jeung sok kaburu kabeuncit. Tara bangkar kabeh. Ima kalah kabangkar kabeh geuning. Mohon geus kitu kajadianana. Naon anu dipikiran ku Ujang atuh? Neangan jadi sababna. Mun geus kapanggih sababna. Neangan carana kumaha supaya ulah gempar ku tetelo. Pan rugi atuh Kang. Meunang miara hese cape. Ari geus gede modar teu pupugu. Sanget teu hanyeuleu cing. Oh, mo kuring mah miara cijeluk deh mang bulan-bulan. Di manian, di usapan, di paraban, di kitu di kieu ngarah alus sorana. Ari geus alus kalah ka modar. Oh. Hanya lu ku si jelug. Wajar, Jang, wajar. Wajar pisan mun hanya lu teh, tapi coba pikir sekali deui. Pan Ujang oge geus terang yen jodoh Pati Bagja Cilaka. Eta teh lain urusan manusia. Tapi urusan nu maha kawasa anging Allah anu uninga. Hayam jeung manusia sarua bae. Pati huripna aya nu ngatur.
Munilai nyepan anu leuwih jero, Jang. Hakikatna mah kersaning Allah eta teh, Jang. Nah, make kudu dipikiran. Tarima we ku kaikhlasan sabab boro-boro nyawa hayam. Nyawa manusia ge geus waktuna mah rek saha nu ngahalangan, rek saha-saha. Ceuk si Kojot bari papeta. Taak eta kuneng nong geus jawal deui, merek naon atunya? Cager. Wah, Indra. Hanya kau kebujeng Neng Nong. Hapunten samudaya kalapatan. Nuhun kana perhatosanana. Billahi taufiq wal hidayah. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ciao.